Assalamualaikum. Eh, langsung Kang. Gini akang di dia. Nya nuju naon Kang? Aduh, ampun teh. Ngiring calik Kang di dieu nya. Oh, kok kok kok. Ieu nu akang sanes saungna? Ieu teh saung mah anu rencangan. Oh, ieu teh. Mohon. Duh, si akang euy beda keur di bumi atuh da. Keur ngontrol Kang. Ngontrol atuh pan ningali hasil. Nya. Hasil tatanen meureun lah itu bisa dibilang mah. Aduh, hebat si akang ku lega-lega teuing kieu mun. Oh. Itu teh panen meureun nya Kang? Lah, insya Allah lah karena dua dinten tilu dinten deui lah. Oh, nu akang? Sanes kan. Nah, geuning sugan nu akang. Abi mah keur ngontrol unggul kitu duka saha nu gaduhna mah. Iya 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 iya. Keur antep eueuh da kieu kieu kan dinten abi di dieu. Oh, sok di dieu wae Kang? Iya. Aduh, aya tah ieu mah tah, ieu tah, nu tah teras panennya. Nya. Tah ieu. Ieu nu Kang Ace. Oh, sanes nu akang oge. Sanes. Jelek. Ieu teh nu leresna teh akang teh di dieu teh nuju naon atuh? Abi teh saleresna di dieu teh nuju ningal lah sugan aya nu ngical. Oh, bade dipeser. Moal. Aduh, aduh si akang ya kumaha teh eta teh. Nya dicoba di hareupan we kopi teh. Oh, di hareupan unggul. Di hareupan unggul. Moal dipeser. Moal. Buru-buru kamu meser sawah. Aing si akang euy ah. Ya mau meser itu ge. Deh, bingung aing mah abi mah kur naon teh nya Kang. Niis Kang, niis. Tah eta lah niis lah di dieu teh. Eh, ku tarariis kieu Kang di dieu Kang. Ah, ulah tak abi ka dieu wae Kang. Upami aya nuju naon teh ka dieu cicing ningali nu gebug kitu nya tuh. Nya. Tah teh nu gaduhna gebug. Oh, sanes nu akang. Sanes abi mah teu naon. Ieu enggal keneh susukan eta naon itu udah batur. Oh. Abi mah sakur tak aya nu anggapan nu gelo abi teh. Ka dieu wae. Nah, bet anu nyangka nu gelo kumaha teh si akang teh. Ingat pikiran teh usaha teh hayu we di saung. Ai gaya mah abi mah. Jiga nu nya ya. Mah haji aku ai gaya mah. Ieu sugan kitu aplak-aplakan kieu sawah Kang ieu teh nu akangan teh aya. Mun akang terangnya kapungkur. Nya. Mun terang ieu baheula sawah Kang tah. Nya. Di ditu ka dieu tah nya nu hajian. Hajian. Ka ditu nu haji aku, ka heureuna teh haji Tahyan. Malah abi mah teu sapedak-pedak acan. Aduh aing mah. Ngan osok teh baheula milu ngadon layangan. Oh, osok kantos ngadu layangannya Kang? Kantos dia mah abi teh ieu teh mengenang waktu abi nuju alit ngadu layangan Kang. Sebenarnya lain ninggal sawah lain. Punten we. Aduh, ampun, ieu lain ku wararaas kieu nya Kang nya. Kok tinggal Kang. Tah. Tuh. Akang lalampahanana ampun. Ah, di dieu we ningali nu ningali salokan gitu, ningali sawah. Desa enak iraha urang gitu tah. Kumaha? Panen gitu. Oh, panen juga itu tuh. Nya. Amang itu nya hayang panen mah ge. Deui ge tapi kok pasti dipanen Kang. Dipiwarang. Henteu. Nah, atuh rek dipanen we. Balik ka ieu masih pamajikan tah. Aduh. Eta tuh akang teh meureun deui teh dibabaikeun ku nu gaduhna. Nya meureun eta risiko. Risiko gitu. Aduh si akang ulah ponok harapan gitu Kang ah. Ah, nu pentingna urang berjuang we teh nya. Tah atuh papetan. Aduh alhamdulillah tuh aya pepatah teh abi tos buntu Kang tadi mah. Ih, teu kenging kitu Kang. Buntu abi hampir abi rek tuh abi rek nya gegebugan nu gegebugan. Nah, salahna itu. Ah, salahna. Kan geuleuh we nya. Geuleuh. Teu teras-rasan teu jarami sakit hatina. Heeh, bener digebug-gebugnya. Cik tah lain gebugan parene bawa balik. Aduh ampun. Mana abi ge mikir deui panjang ah ulah cilaka. Nya. Geus we.